waktos ka waktos tikaraos waktos nyerelek para wargi. Aduh, nyaetanya hiji tanda urang betah hirup di dunia para wargi. Aduh, alhamdulillahnya urang masih keneh tiasa cenah ce para wargi icikibung dina urusan ayeuna kitu tah. Teknologi zaman ayeuna para wargi nu baheula mah keur zaman Mang Jaya siaran gitu nya. Atuh nuju ngadamel kasetna ka punggur teu kaemut model kieu teh gitu. Siaran model kieu teh kaemut para mitra. Margi siaran di radio gitu. Ayeuna ge masih Mang Jaya siaran di Rasi 5 FM radio siaran Linggarjati Utama di Kuningan. Masih kene dongeng masih tiap jam 3 sareng jam 8 wengi. Nu ngadangukeun seueur para mitra mangga nyangakeun bae atuh namung di media sosialna ayeuna namina Mang Jaya Official di channel YouTube. Mangga eta geus seueur nu hoyong channel sanesna geun rupina anu pas mah di YouTube para mitra sementawis ayeuna mah nya nu pas mah sementawis ayeuna di YouTube. Mangga atuh ayeuna mah urang teraskeun bae dongengna nu judulna Musuh Warisan. Ieu dongeng karangan Ki Leuksa. Ku Mang Jaya moal disebatkeun saha pemeranna sareng sajalupina nyangakeun we margi jelas dina dongengna engke dina waktosna upami mitra ngadangukeun dugi ka tamat. Mangga nyangakeun Musuh Warisan karangan Ki Leuksa dina bagian ka 17. Wilujeng ngadangukeun. Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu deui sareng acara Matuh Dongeng Enteng anu kasangakeun dina waktos anu parantos tangtos. Mang Jaya sapara kanca ti studio ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi acara tiasa nyugemakeun. Dongeng ieu judulna Musuh Warisan karya Ki Leuksa. Para wargi anu mulia, atuh mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Oge pamugi para mitra aya dina kaayaan sehat wal afiat. Salamina kenging panang tayungan Allah anu maha kawasa. Para wargi sadaya, kasehatan mah para mitra. Karaos nikmatna ku urang teh kasehatan teh kitu. Pami urang sehat karaos nikmatna hirup teh para wargi. Teu benten geur-gering mun. Na jeuteu damang mah geura mangga atuh ngahaja loba cenah daratang sok sanajan barang kirim oge ngirim bakakak hayam anu ngirim opor jeung sajabana. Nah, da teu ngeunah we cenah para wargi. Aya paribasa cenah ieu. Dahareun asa tatal cai asa tuak bari teh inumeun asa tuak bari sanes bobodoan keur teu damang mah kitu. Nah, tu sia cenah ngirim deuleun keur sehat. Keur sehat mah teu ngirim nu para wargi. Aduh, mangga. Namung sok sanaos kitu cek paribasana dahar karo uyah. Ih, kenah we senang para wargi. Nikmat we karasana. Kitu numawi para wargi sadaya jenten kasehatuna perlu pisan kumargi kitu kedah dijaga diraksa sareng dijaring. Anu sanes mah moal ngaraksa sareng ngajari ngarumat awak urang sorangan iwati ku urang sorangan. Mangga para wargi sadaya wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna nyaeta Musuh Warisan. Atu Musuh Warisan upami teu lepat teh parantos dugi kanalika Rojana Kang Ikung Mang Sorban teh parantos nganung kacurigaan kacida ka Citrasena. Anu mana harita Citrasena didatangan ku tukang dagang saleresna mah Ki Jured para wargi tukang dagang teh mangga urang lajengkeun deui. Kumaha salajengna ieu dongeng? Mang Jaya sareng Ki Leuksa ti studio ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Thank you.
saterusna mangsor bantuluy nyarita. Yang ikung, kitu deui karojana ulah diadep oi. Si Citra sina teh boki jelas matak nyurigakeun ka urang kite. Kulantaran kitu jung arintip kuduaan. Kade sing ati-ati bisi kanyahoan ku si Citra sina. Kabeneran geus ampireup-reupan ieu teh teres sareupna. Sok talingakeun musuh. Bahaya yeuh. Baraha geura ari nit ayeuna keneh. Cek Mang Sorban bari neuteup kana duaan. Sedengkeun batur-batur anu sejen tingraringeuh teu ngartieun. Tapi teu aya nu wani nyarita carolohok bae neuteup ka Mang Sorban. Ari Rojana jeung Kang Ikung teu ngaromong deui kalah kajung. Duanana narangtung sarta terus ngalaleos ningalkeun Mang Sorban sapara kancak. Leumpang naga gancangan ampir setengah lumpat. Ari nu disorang ngahaja mabal mapai kebon eurih. Anu paselang jeung tangkal jarong nu dimaksud sangkan teu kanyahoan ku Citra Sena jeung hayang buru-buru anjog ka tempatna si Jured. Lantaran harita teh si Jured memang geus ngadagoan di handapeun tangkal angsana. Di palebah dinya memang rada buni lantaran loba kakayon anu dauna garomplok. Di sisi jalan rajeg tangkal juar jeung turi, ari Citra Sena leumpang rada salse wae sabab teu boga kacurigaan naon-naon. Katambah-tambah mapai jalan anu rada muter lamun dibandingkeun jeung anu disorang ku Rojana mah rek teh kitu kumaha da puguh Rojana mah geus seubeul ayana di Ciborelang, jadi geus apa kana seluk-belukna di eta tempat. Teu kungsi lila reg Rojana ngarandeg heula leumpangna pok nyarita ka Kang Ikung lalaunan. Kung, tempo tuhan apun tangkal angsana. Si Jured dateh atau lain. Cik sidikin hula ngarah yakin. Cik Rojana bari nunjuk kapalebah tangkal angsana. Anu memang didinya ayah si Jured. Ari Kang Ikung gancang neges-neges jalma nuker diuk bari nyang hareupan besek urut wadah paparabotan. Barangge sidik pisan pok Kang Ikung ngajawab estu yakin pisan. Sabab tetempuan jelas pisan hari tateh. Bener, teteh si Jured nu tadi dagang bedog. Yuk ah, kurang deketan mengpeng si Citra Sena can anjog gadinya. Lamun kapihulaan mah moal kadenge kabeh obrolanana. Urang nyalingker bari nyumput. Pokona mah, urang ngalingakeun we kumaha obrolan manehna. Si Kang Ikung bari ngalengkah lalaunan. Mihulaan Rojana bakat kutu sabar. Pok Rojana nyarita deui. Cis, ulah kadinya jalan atuh Kang. Sama bisi ketempuan ku si Citra Sena. Tah turun kana gawir. Terus didongkohan mapai etetah. Sisi solokan letik, sok turun tihula. Rojana tutunjuk nuduh ke jalan nu katimang hade. Atuh Kang Ikung teh tilobade catur gancang we turun kana gawir. Nurut kana kahayangna Rojana. Sabab memang bener. Lamun hayang demit mah kudu kahanap. Tarayap Kang Ikung turun lalaunan bari muntang kana akar. Sabab batu tincakeun teh leueur ku lukut baseuh. Sanggeus nepi ka handap terus leumpang bari dongko mapai solokan nu dituduhkeun ku Rojana. Teu lila Kang Ikung jeung Rojana geus tarpi ka tukangeun si Jured anu keur cumagug diuk. Tapi ku si Jured mah moal kacirieun sabab kahalangan kudang daunan nu kacida kandelna. Padahal angangna moal leuwih ti 2 meter, ge Kang Ikung jeung Rojana dariuk luhureun akar kalapa nu ngampar. Dua nanangah dedempes bari panon nyidikin ka jalan. Telila oge kurunyung Citra Sena datang bari ngajingjing peso cukur anu geus potong. Barang srog si Jured meni curing hak bakat kubunga. Jigana bae lamun lain keur nyamar mah moal burung ngagero ngabagiakeun ka Citra Sena. Tapi hari tamangan ukur ngacungkeun dua leungeun bae. Jiga nurek ngarangkul. Barang geus deket pisan jung si Jured nangtung terus ngarontok ka Citra Sena. Bari nyarita rada ngaharewos. Tapi kadenge keneh kunu duaan mah. Aduh, bagea ujang. Kumaha hasil pagawean teh? Hampura memang teh telat kadieuna. Ari sabab sakuluna mah minggu nu ka tukang. Tapi kakara meunang dagangan ayeuna jadi pokona malah ku dagangan kahalangan teh. Tanda telat mang teh ujang. Wah, teu naon mang telat seminggu mah. Tapi engke deui mah nya kudu pas sabulan sakali sabab bisi kuringna teh sayagi keur laporan. Ngan aya untungna Mang Jured rada telat teh sabab bisa bener mah kuring oge saminggu nganggur. Lantaran si supalana teh keur eueuh lilana saminggu. C
Cek Citra Sena bari gek diuk digireun besek si Juren. Atuh gek si Juren oge diuk dina urutna, terus duanana pating laliuk ngempo heula kaayaan bisi aya jalma sejen. Sedengkeun Rojana jeung Kang Ikungan ukur silih reret bari silih kiceupan. Geus kitu terus marasang daun ceuli jeung panon ngawaskeun ka si Juren jeung ka Citra Sena. Teu kungsi lilapok si Juren nyarita sorak kadenge rada tarik. Jigana pedah ngarasa aman da teu aya batur. Kumaha? Kaayaan paguron si Supala teh jang? Nah, geus aya nu turun jurus-jurus anu matihna. Jeung aya sabaraha deui muridna teh? Cik si Juren nyarita meni jelas pisan. Kadengeun ku Rojana jeung ku Kang Ikung. Barang ngadenge kitu Rojana ngacungkeun jempol bari ngareret ka Kang Ikung. Ku Kang Ikung dijawab ku unggeuk minangka ngarti. Terus duanana ngawaskeun deui ka Citra Sena, dilila pok Citra Sena ngajawab. Mang Juren, perkara jumlah murid kuring teu bisa nerangkeun kalayan yakin. Sabab sawareh masuk barali ka imahna masing-masing. Ari nu matu di pondok mah nya aya kira-kira kana beulep 60 majigana. Nganu pangartina geus dianggap beurat teh teu pati loba mang, paling-paling lah saukur 20 urang. Dan sejen mah kaitu ngalanyar keneh. Kuyup apu jadi teu pati ngabahayakeun. Sedengaran-ngaran sawareh nu geus aya dina catetan eta emang tah. Ari perkara jurus-jurus jeung laporan nu sejen mah moal bisa dicaritakeun di dieu mang. Sabab eta mah kaitung perkara penting, samemeh Mang Juren nyaho kudu kanyawan heula ku Aki Nagasuni. Tah, kulantaran kitu bikeun ieu yeuh. Cik Citra Sena terus luak lieuk heula. Sanggeus ngarasa aman ku si Wal ngaluarkeun kertas nu dipintel-pintel. Sok dibikin kasih Juren bari nyarita deui lalaunan. Tah, bikin bae surat ikuring emangnya. Dina surat geus diterangkeun segala rupa kaayaan di paguron si Supala. Malah pakarang-pakarang nu arampuh geus ditulis dina ieu surat. Kade sing apik neuneuna mang. Cik Citra Sena bari luak lieuk sedengkeun surat ti manehna geus dirawatan ku si Juren. Bari ngasupkeun surat kana saku baju pok si Juren nyarita. Sora rada tarik jeung semu gumbira pedah geus hasil maksud. Hehehe, tong salembang jang. Ye surat tang dukung mang bakal dijaga kalayan aman. Sarta ayeuna keneh, sanajan peuting mang rek terus miang we ka Cilua kemar nepungan juragan Nagasuni. Sabab geus asak badami jeung tuang rama yen mang moal nyimpang heula ka Cihaur kitu. Tetela anak buah si Supala teh barodo nya jang ya. Cek si Juren bari nyengir. Hish, sabalikna mang. Murid-murid si Supala teh saenyana mah palinter jeung taranginas. Komo nu ngaran Mang Rodama. Sanajan caritaanna sok jiga bencelang-bencelung tapi pinuh ku pangaweruh. Manehna geus bisa ngubaran nu tatuparna ngan saukur ku diurut. Loba akana jeung tara babari ponok pangharepan deui. Salilana teu boleh sumanget jeung gumbira. Tah ieu perkara teh mangrupa hiji kakuatan nu hese dielehkeunana. Sabab sanajan ilmu luhur lamun bari ponok pangharepan mah gagal. Tapi ari murid-murid si Supala mah eueuh istilah ponok pangharepan. Sandiwara urang teh teu kapanggih lain hartina murid si Supala barodo mang, tapi maranehna mah sagala rupa teh pinuh ku perhitungan. Nu matak omat sing ati-ati mang, ulah rek dianggap enteng ieu pagawean teh. Cik Citra Sena bari neuteup ka si Juren. Kumanehna mah geus karasaeun kumaha rekepna pertahanan paguron monyet bodas. Ari si Juren barang ngadenge caritaan Citra Sena meni unggut-unggutan, bakatku kataji. Tapi kulantaran adat-adatan si Juren mah sok hayang menang sorangan, ok nyarita semungah hina. Wah, nah make guru jadi pikiran ukitu mah. Tong salembang, kira oge nyang hareupan perkara sakitu. Naon istimewa na si Subala bari naoge. Ulah sieun ujang, tuang eyang mah paling oge saketapeun manusia pantar si Subala mah. Piraku ujang diterang kana kagagahan juragan Nagasuni. Sakitu tengan ngandalkeun suku hiji jeung leungeun hiji. Komo lamun suku jeung leungeun jejeg? Jiga nama teu kudu ngaluarkeun tanaga pikeun ngancurkeun paguron si Supala mah. Kitu ceuk pikiran Mang Majang. Cek si Juren. Nyarita kitu teh bari pepeta atuh Citra Sena rada reueuseun ngadenge caritaan si Juren. Lantaran kaitung gagabah si Juren teh, mangkani nyarita di daerah musuh. Sabab sanajan kumaha bae oge, rasa sieun jeung hariwang mah boga Citra Sena teh. Pok manehna nyarita. Waduh, jorok teh caritaan mah. Sok kitu si Mang mah
Mang Jured kudu dipikir sing asak atuh. Ieu teh pan aya di daerah musuh. Kumaha mun aya cak-cak bodas? Apan matak bahaya, Mang? Geus ah, sakitu emang. Jung geura mulang ka ditu bisi poek manten. Tepikeun salam hormat ti kuring keur bapanya, jeung keur ka aki. Doakeun sanggan salamet kitu. Cik Citra Sena bari jung nangtung lalaunan. Ari si Jured pok ngajawab. Beres jang lah. Kene kumaha Mang lah. Mangalah di kantun. Mangah ku kumanya. Jawab si Jured bari gap kana tanggunganana. Rigidig bese kosong teh ditanggung terus si Jured ngaleos. Ningalkeun Citra Sena nu keur ngajanteng ngawaskeun nu init. Hate Citra Sena karasa pating sarembelak jeung pating seredet ditinggalkeun ku si Jured teh. Tapi bubuhan para mitra Citra Sena geus asak warahan ti Nagasuni. Hatena moal eh ku atah-atah sabab geus diwarah nyaeta para mitra manehanana ku Nagasuni. Nagasuni tersepeun lamun boga incun epes meher. Delila dure-dure sora bedug di masjid geus ditakol. Horeng geus wanci magrib harita atuh leos Citra Sena ngaleos ngajug-jug ka ponok. Kitu de rojana jeung Kang Ikung harita teh pating koloyong lalimpang. Terus ngajug-jug ka ponok. Tapi supaya teu kanyahoan ku Citra Sena jalana mabal kanu leuwih jauh. Citra Sena mah ka kulon, sedang rojana jeung Kang Ikung mah ka beulah wetan. Para mitra anu mulia, heuleut sawatara waktu rojana jeung Kang Ikung geus tarpi ka ponok. Gancang duanana kacarai, terus rurusuhan muruk ka masjid pikeun ngalaksanakeun salat magrib berjamaah. Teu kungsi lila antara nak kurunyung deui Citra Sena manehna geus sarua gesat gesut muruk ka cai jiga nu heuheuh. Terus ka masjid ngilu babarengan salat magrib. Waktu rojana jeung Kang Ikung katu Citra Sena arinit, Mang Sorban geus asak badami jeung Mang Roda. Yenena peuting eta rojana jeung Kang Ikung kudu ngadeuheusan ka guru Anom Supala. Alsanana rojana rek dititah ngomean jamparing kubah purwana. Lantaran rojana mah karesepna kana jamparing, ari Kang Ikung bubuhan geus apal kana ngurus kuda, ku Supala rek dibere tugas pikeun ngurusi pasar. Kuda tunggang paragi Supala. Atu barang bubaran sholat pok Mang Roda biantara tarik naker. Dulur-dulur sakabeh, kei sabar heula ulah wakata rurun di masjid. Kuring rek nepikeun heula amanah ti juragan guru ka sawatara jalma di antarana bae Kang Ikung jeung rojana di haturanan leuwih ka bumi Nabah Purwana. Aya tugas nu kedah dilaksanakeun kuduaan di antarana bae rojana dipiwara ngomean jamparing kagungan Bah Purwana. Ari Kang Ikung di papancenan ngurusi pasar ku juragan guru. Ari Citra Sena jeung Mang Sorban kabeneran pisan kudu ngarona sapangeus si lemur. Sakitu tugas ti kuring. Sok laksanakeun samemeh waktu isya, cek Mang Roda.
Bari jung nangtung, terus turun ti masjid. Gancang sarerea tarurun nuturkeun Mang Roda lantaran peuting eta aya acara latihan silat. Tempatna di lapangan paranting ngangon kuda. Latihanana ngahaja teu make lampu lantaran keur ngabiasakeun tarung dina poe. Ari Rojana jeung Kang Ikung terus jangdan sarta tuluy ngajug-jug ka bumi Nabah Purwana. Mang Sorban jeung Citra Sena ngamimitian ngider lembur. Ari Mang Roda paparentah heula sangkan urobaan arinit kalapang di luluguan ku Sobirin. Ngan regu nu biasana dipingpin ku Rojana kapaksa diwakilan ku Sejen. Sabab geus ngabaku lamun rek ngayakeun latihan sok dibagi regu sakumaha bistina. Sanggeus paparentah gancang Mang Roda init nguru ka imah Bah Purwana ditnuturkeun Rojana jeung Kang Ikung. Sedeng nulobaan-nulobaan ngaleut ari init muru ka tempat latihan. Ari ponok dijaga ku Roda. Kurona prawitra deuh. Kurona duaan. Tekung sililas rog Mang Roda anjog ka golodong imah. Terus asup ka jero imah barang breh tetela geus nyampak Bah Purwana supala Kang Ikung jeung Rojana gek Mang Roda diuk bari pok nyarita. Oh juragan. Lah, kitu deui Kajang supala supados teh seueur deui nyangkolong kana waktu. Oh, sumun. Sumangga urang ngawitan eta tuh margi anu diperyogikeun teh mung saderek Rojana sareng saderek Ikung wungkul eta kulan. Cek Mang Roda. Bari neuteup ka supala jeung ka Bah Purwana. Numpang hilana ngajawab Bah Purwana minangka sesepuh. Oh, pek atuh ngamimitian kayanya. Keuna Bah marek nyaksian bungkul. Moal ngilu itu ieuna, sok wae kadinya. Sok jang geura buka babadamian teh ngada tererek se. Saur Bah Purwana bari ngareret ka supala. Mangga ama. Ayeuna mah kieu we Mang Roda, kulanderan anu boga pokal hayang ngayakeun riungan teh Mang Roda. Jadi ieu babadamian teh sakalian buka ku Mang Roda. Saban pan abdi mah teh canterang kana pasualan nu rek dibadamikeun, ha aya naon atuh atawa rek usul naon? Mun laporan rek laporan naon? Sok terangkeun ka abdi Mang Roda. Cek supala bari ngareret ka Mang Roda. Tapi Mang Roda can wah ka ngajawab, manehna kalah ka ngahuleng jiga aya nu dipikiran. Teu lila ret Mang Roda ngareret ka Rojana oge kapang apok Mang Roda jeung Kang Ikung pok Mang Roda nyarita. Oh, Cang Supala emang weh. Memang ngahaja ngatur yeriungan teh ari anu dimaksud teh aya hiji pasualan anu perlu dibadamikeun demi ngajaga keamanan jeung katartiban paguron urang. Ari nu jadi poko pangkalna mah ieu teh kieu geura yeuh. Samemeh panon poe surup Mang Sorban laporan ka Mang yen di jero awak urang aya panyakit. Lamun diantep tangtu bakal ngaruksak ka sarerea. Mun disebut panyakit anu beurat teh mah kanker cenah disebutna teh. Ari pikeun bahan pertimbangan urang Bandungan ya laporan ti saderek Rojana sareng saderek Ikung. Kitu pamaksadan teh Jang Supala kumaha ginten-gintenna? Cik Mang Roda bari nunjuk ka Rojana jeung ka Kang Ikung. Nah perkara naon Mang cicik-cicik bejaan heula tu abdi? Ah, urang Bandungan ya tu salengkepna Jang, sok geraguar pangalaman engke. Kakara urang Padar nu salengkepna. Sok atuh geraguar kadinya pangalaman ti Rojana. Cik Mang Roda bari nitip ka Rojana. Puguh Rojana rada ngarenyag sabab teu disangka sacongo buuk kita dina bakal ditanya kitu. Tapi kumanehna geus kapikir tangtu ieu hiji cara anu lantip sangkan teu bocor ka Sejen. Teu lila Rojana ngajawab semubungna. Mangga ku abdi bari ngedarkeun ayeuna. Tieu geura juragan guru. Kamari pasosonten disim abdi teh manakan Citra Sena nuju nyerat dina kertas sacelir. Kalakuana teh estu matak nyirigakeun pisan. Atuh tadi waktos pas siang abdi teh ngiring nyaksian basa Citra Sena diadukeun sareng Kang Ikung. Hasilna teh matak reuwas juragan, sareng matak nyirigakeun. Margi Citra Sena parantos tiasa ngalubukeun Kang Ikung ngan sakali tonyo, mangkaning dugi ka ngutah-ngutahkeun getih hirup. Atuh nu katiluna saeutik acana magrib, abdi sareng Pun Ikung parantos menakan Citra Sena nu ngobrol sareng si Juren. Rupi lalakon salengkapna mah kieu juragan. Cek Rojana. Mari tiloba catur derek-dek nyaritakeun pangalaman waktu ngintip caritaan Citra Sena jeung si Juren. Sakur anu kadenge jeung katempo kabeh dilaporkeun ka supala. Puguh Mang Roda jeung Bah Purwana meni carolohok bakat ku kaget. Ngan supala anu katempo ayem bae teh. Bubulan geus nyaho ti samemehna supala mah. Nyaso teh diantep hayang yakin heula.
sarta hayang aya bukti jeung saksi sarta ngantu hese ninakna sabab ari ditaraga kalawan kasar mah matak ngaragragkeun wibawa Supala. Ari geus puguh kaayaanana moal hese menerkeunana, komo ari geus kasaksian ku jalma leuwih ti dua mah beuki yakin bae. Rojana saberesna nerangkeun pangalamanana terus mungkas caritaan bangun anu reueus pisan. Sakitu pangalaman jeung si abdi teh juragan guru. Sagala rupi anu disanggemkeun teh estu saujratna, kirang teu dilangkungan. Kamu ngayakinkeun mamang, taros pun ikung. Margi sasarengan ngabunung ngabandungan oge. Sakitu mah pihatur teh juragan. Cek Rojana bari ngareret ka Supala. Terus nunjuk ka Kang Ikung beres Rojana nyarita pok disambung ku Supala. Oh, jadi kitunya. Teu sangka. Urang teh bakal kacolongan ku musuh. Tapi teu nanaon ari geus mah, sabab lamun manggi hiji perkara ulah ngan ditingali tina karugianana bae. Lantaran tina karugian sok timbul hiji kauntungan. Memang kadang-kadang sok teu karasa kurang teh. Contohna tina kajadian ieu lamun ku urang ka urang teu aya musuh anu nyusup mah. Cantang tu urang sadar yen urang teh keur diancam bahaya. Da cacak lamun ujug-ujug bururul mamusuh teh ngajorang. Tang tu urang teh meureun bakareuwas jeung kaget. Nu akhirna kurang kawaspadaan. Tah, ari kieu mah kajadianana. Urang bisa ati-ati jeung bisa ngatur kakuatan pikeun ngahadang datangna musuh. Ku ayana si Citra sena mebus ka urang ngarupakeun hiji hal atang hiji pecut. Sangkan hartina mah urang leuwih ningkatkeun kawaspadaan. Sajabat kitu urang jadi nyaho yen paguran urang teu diancam hiji bahaya. Tah sakitanya Kang Ikung, kumaha pamandangan Kang Ikung dina nyanghareupan pasualan ieu? Sajabat kitu naon deui kalakuan Citra Sena nu matak nyurigakeun teh? Akur henteu jeung katerangan Rojana. Cek Supala bari ngareret ka Kang Ikung, gancang ku Kang Ikung dijawab. Hai, saya keterangan Kang Rojana teh leres. Nah, akur sareng nu kasaksian ku Akang. Atuh sajabat kitu Akang geus sering manggihan Citra Sena misahkeun dieu teh loba. Terus manehna sok utrat kotret dina kertas ngagambar nu teu pikahartieun. Beres kutrat kotret sok terus disakuan jiga nu penting. Ari pamadegan Akang dina perkara ieu nya langkung sae Citra Sena di piwarang mulih we. Sakitu pamenak Akang mah. Si Kang Ikung nerangkeun pamanggihna ngeunaan Citra Sena. Barang ngadenge katerangan kitu ti Kang Ikung, Supala jeung Mang Roda silih rerek bari gogodeg teu lila pok Supala nyarita deui. Nyanuhun Kang Ikung. Lamun kitu mah beuki yakin atuh yen di urang teh aya panyakit. Keun lah teu kudu gempreng jeung teu kudu salempang. Sabab hal ieu teh geus aya dina panalingaan kuring ti bareto keneh. Saenyana mah Citra Sena teh ku kuring oge geus takeupeul kalakuanana. Malah sagala tujuanana geus kaambe ku kuring oge. Tapi kuring teu bisa gagabah dina nindak. Sabab lamun salagoto jeung teu make perhitungan mah matak nyilakakeun ka urang. Lain geus yakin, geus aya bukti kawan aya saksi yen Citra Sena jelas di mata-mata musuh. Hiji telik pindra jala. Ngan sok sanajan geus yakin oge tetep dina nindakna lah sagawaya. Atuh usulah ti Kang Ikung sangkan Citra Sena dititabai. Memang katarima ku kuring. Sabab memang kitu niat kuring oge. Tapi kudu lantip dina ngalaksanakeunana. Ari nurutkeun Mang Roda kumaha? Cek Supala bari ngareret ka Mang Roda nuker unggeuk-unggeukan. Oh, ari kanggo Mang mangiringan we tujang lah. Tapi ari nurutkeun kana nafsu mah paeh yang nampiling Mang teh. Malah lamun bisa mah paehan we si Citra Sena atuh. Tapi lamun dipikir deui kana rasa kamanusiaan mah asa kurang cocok jiga nanti lamun dipaehan teh Ujang. Jadi ayeuna malah kumaha kahayang Ujang we lah. Bade dikitu bade dikieu ge lah. Mang mangiringan we. Ngan omah tuh antep kitu tajang kahayang Mang teh. Cek Mang Roda. Bari neuteup kasala pikiran Mang Roda teh ayeuna mah aya kamajuan. Sabab biasana rada barangasan jeung sok hayang dinae. Bubuhan runtuk garong bae si Barja teh atuh baheula. Tapi kulantaran geus asa kuarahan ti Supala, rasa kamanusiaanana leuwih kana jeung dina sagala rupa pagawean pinuh ku perhitungan teu lila pala nyarita. Ih, puguh ari nurutkeun hawa nafsu mah tenang. Sabab nu kasebut tamat-tamah boro-boro nu geus yakin jeung kakara dicuriga ge sok meunang hukuman.
dibatur kita. Betul. Tapi hari pikeun urang mah ulah wakan urutan nu kitu. Susugan we si Citra Sena aya keneh omeana. Sabab lamun aya cacak bisalah terus dibinasa, sana atuh. Lantaran ngaragrageun Pati mah kudu saimbang jeung dosana. Sedengkeun apan Citra Sena mah can ngarugi jiwa. Sabab kaburukan ajaba lamun geus loba nu ajal, tama bisa bae dilaksanakeun hukum. Jadi kaputusanna mah ayeuna mah urang kita. Kalawan basa jeung perlakuan di mana manehna mancangah jeung cara urang temrakeun kasalahanana. Kasalahanana. Aya satuju henteu? Teh mah nyeuteup ka Mang Roda, ka Kang Ikung. Memang dina hal eta mah demokrasi teh rupina mah digunakeun. Sok sanajan supala teh hiji pamimpin anu memang ngahut ku anak buahna. Tapi dina ngaranana mutuskeun hiji perkara teuwakeun musyawarah pikeun mufakat. Antarana para wargi. Atuh kita ge Mang Roda jeung Kang Ikung diteuteup ku Rojana, diteuteup ku Supala. Mangga sajongjongan aya nu nyarita. Sarerea mikir pijawabeun, padahal tinggal nyebut satuju lamun satuju, tinggal nyebut teu satuju lamun teu satuju. Tapi jigana bae rada susah ngadawana, sanggeus rada lila Roda ngajawab. Ari kangopun mang mah tadi ge pati sanggemkeun. Yen sagala rupinya ngakeuna ka Jang Supala. Apa ngalersan ieu nya tangtos pun mang geus satuju. Cek Mang Roda bari ungu. Teu lila disusul ku Rojana jeung Kang Ikung meni bareng nyebut satuju. Geus kitu mah pok Supala nyarita kaduana. Dupi pamanak amah kumaha naha kinten-kinten sareng sareng emutan abdi. Cek Supala naros kabah Purwana. Sanajan pah Purwana teh geus sareng sumen tetep ku Supala mah dipenta ka saluyuanana. Sabab Supala teu weleh ngarhormat kanu jadi kala. Sabadabah Purnawana dipentaan timanganana ngeunaan urusan Citra Sena ku Supala. Salajengna Bah Purwana cumarita. Oh, alus teteh anaking. Memang kudu kitu ari nyang hareupan musuh mah. Kudu asak sasar, kudu ati-ati jeung kudu taliti. Sok sanajan sipatna musuh, ulah dinya nyeri teuing ari jalanna mah aya jalanna mah. Sabab anu dimusuhan ku urang teh pan kalakuanana jeung patekadanana anu jahat. Lamun ku urang dilawan kalawan bijaksana mah sugane bakal babalik pikir nu akhirna bakal nguntungkeun ka diri urang. Nya teu nguntungkeun ge atuh ulah ulah ngabahayakeun ka urang lantaran hiji musuh teh kurang kudu dititenan heula ka sang tukangna atawa asal usulna. Contohna si Trisna Citra Sena. Apan eta teh hiji jalma tur marakeneh can pernah nyeun codeka, can pernah nyeun kasalahan ka urang, tapi naha ku urang bet dianggap musuh? Ari jawabanana bungan cenah ngabahayakeun jeuk nyedakakeun ka urang, tapi ku urang ge kudu asak dipikir. Yen anu boga tekad teh goreng, nu tekad goreng namahnya eta luluhurna. Tayalian Iwati Mat Jalil nu jadi bapana jeung Nagasuni nu jadi akina. Alhasil si Citra Sena mah ngan saukur hiji boneka nu dipake alat ku Nagasuni ka Tut Mat Jalil. Ari ceuk kahayang urang mah jika tu ari musuh teh ulah diwariskeun. Tapi da memang geus kitu kaayaanana. Urang we sing asak tinimbangan, sangkan ulah ngorbankeun jalma anu teu boga dosa. Malah lamun bisa mah si Nagasuni jeung Mat Jalil teh kudu ditalukeun ku carita. Sangkan bisa babalik pikir, ulah terus-terusan ngayakeun mumusuhan. Tapi lamun teu bisa mah nya kapaksa lawane ku kasar. Jeung kitu ta pamanggih Abah Mang Ujang, saur Bah Purwana bari neuteup ka Supala, pok Supala nyarita deui. Laras kitu pisan ama. Ku abdi ge teu kinten kahartosna eta perkawis teh. Hatur nuhun kana pibejang ti ama. Insyaallah abdi bade usaha satekah polah kanggo ngalaksanakeun pibejang ti ama. Cik Supala bari regeureun heula nyaritana terus ngareret ka Mang Roda sarta pok neruskeun deui caritaanana. Mang Roda, ayeuna mah babadamian teh urang pungkas we nya. Mangga ayeuna urang sami-sami ngajug-jug ka lapang kanggo ngalaksanakeun latihan.
Atu enjing kapaksa latihan teh pareh heula, margi urang mereskeun heula perkara Citra Sena. Tos sakitu mang, cek Supala. Bari terus singkil, ari Mang Roda pok ngajawab. Mangga atuh ngiringan jang. Kang Ikung rojana, hayu ah urang nuturkeun batur ka lapang euy. Lantaran lamun teu ngiru bakal rugi aranjeun teh, sarta bakal katinggalin pelajaran ieu teh. Cek Mang Roda. Atuh para mitra terus se Mang Roda pamitan kabah Purwana. Kitu di rojana jeung Kang Ikung pamitan kabah Purwana. Terus tiluanana arinit ngajug-jug ka lapang tempat latihan ngan Supala nu initna paneuri. Kocapkeun di perjalanan. Boh rojana boh Kang Ikung sarua pada-pada ngarasa panasaran. Lantaran kumarenehna mah teu kanyahoan yen eta perkara teh geus nepi ka Supala. Pok rojana nanya ka Mang Roda. Mang Roda, nasaha nu ngalaporkeun yen kuring ngintip Citra Sena? Namang sorban kitu atuh Mang Roda? Cek rojana bari tetep leumpang, nuturkeun Mang Roda nu leumpang ti heula. Nama ge kudu heran jang rojana. Sakabeh obrolan maneh jeung Kang Ikung kadut Mang Sorban geus nepi ka Jang Supala samemeh aya anu laporan. Sabab lamun dina lalakon wayang mah Jang Supala teh boga hiji ajian nu disebut Sapta Pangrungu. Tah eta teh ajian Sapta Pangrungu teh dipiboga ku Gatot Gaca kitu. Jadi sagala rupa obrolan urang anu teu hade teh bakal kanyaoan tanpa aya nu ngalaporkeun. Malah samemeh eta kajadian kieu ge yeuh. Mang tegas dibejaan ku Jang Supala yen anu ngaran Citra Sena teh dicuriga ku anjeunna. Lantaran geus kanyahoan ti mimitina nya eta dibejaan ku juragan guru sepuh ti Banyuwening. Ki Banyuwening teh numatak ti mimiti ayeuna mah ulah gagabah nyari teh euy, sabab bakal kanyahoan bae ku Jang Supala. Nya so teh taradina naon da puguh teu resepeun nganiaya ka sasama guru urang mah. Malah musuh ge kapan diingu ku Jang Supala mah. Tapi lamun geus amekna lah jukut di bakal perang oi. Cek Mang Roda nyarita bangun anu reueus boga guru nu gagah sakti. Uluh, kutan kitu mang. Percaya kuring atuh sabab geus nyaksian sorangan kana kagagahan sareng kasabaran juragan guru teh. Tapi ari si Citra Sena rek dikumahakeun kira-kira nanya mang. Ih, ari mane apa rek dicita balik si eta teh. Nah teu kadeng eta dikumane. Sakitu Jang Supala ngorolang teh nyarita. Nya ari ku kitu teh mah tapi apaan moal narima kitu bae meureun si Citra Sena teh. Sabab tangtu manehna bakal ngayakeun alesan. Naon sababna pangna manehna dicita balik? Kumaha lamun manehna ngalawan pan narek diwarah kitu? Cek rojana bangun anu teu sugema. Ngadenge Citra Sena rek dibere ampun teh. Da kahayang manehna mah Citra Sena teh dihukum anu saburat-buratna. Nu sakira satimpal jeung kasalahanana. Maklum rojana mah masih keneh kasebut atah dina warahan. Jadi pamikirna teh can panjang kawas Mang Roda jeung Supala. Ari Mang Roda pok ngajawab. Wah, bandungan we isukan atuh naha? Mang macanya ho ari palebah dinya na mah. Yu ah, gagancangan leumpang ngarah teh anyog. Cek Mang Roda ngagedig leumpang gancang. Rojana oge teu nyarita deui terus nuturkeun Mang Roda nu leumpang tambah gancang. Kitu deui Kang Ikung harita teh ngiclik nuturkeun pandeuri teu lila srog tarepi ka lapang sarta der ngiru latihan jeung nu sejena. Para mitra sadaya, ayeuna kacaturkeun isukna diponoh geus pinuh ku murid-murid paguron monyet bodas. Malah Supala jeung Bah Purwana oge geus aya di dinya sarerea kumpul ngariung sarta hempak merbayaksa. Ari tukang ngabagi acara geus ngabakunya teh Mang Roda. Malah harita geus ngajentul diuk dina jajaran pangharepna. Satata jeung murid-murid sejen ngan Supala jeung Bah Purwana diuk rada misah tinu sejen. Sanggeus sagala tarapti, pok Mang Roda ngamimitian muka carita, ari nu sejen jempling meni simpe, mung hanyakal waktosna seep. Dugi ka dieu wae heula dongeng nu judulna Musuh Warisan. Musuh diwaris-wariskeun para wargi. Diwariskeun mah tu kahadean para mitra, raja kaya. Ieu mah atuh ilmu anu mangfaat diwariskeun. Ieu mah musuh diwariskeun teu puguh teuing lah dasar sinaga Sunni atuh. Heh, aya-aya wae Mat Jalil nya kitu keneh teu bareres pisan. Mangga para mitra kumaha atuh akibatna tina ieu kalakuan-kalakuan maranehanana. Geus tangtu meureun ku sarerea ge tiasa kagamar.
tiasa kasawang kumaha akibat jalmi anu ngajujur nafsu ngumar amarah cek paribasana tunggul dirarud catang dirumpak sagala pagawean asal digawe keur kapentingan manehanna halal we cenah kitu ngahalalkeun sagala cara kumaha akibatna para wargi sadaya mangga urang antosan bae masih keneh lami dongeng kitu para wargi mangga atuh kanggo para wargi sugri kaum dangu sadaya nu sami-sami ngabandungan dina danget ieu Mang Jaya sareng Kiluk sangaturkeun wilujeng kantun bae mangga permios.